Juluk kana waktu niga mangsa anu bustari sumangga urang sasarengan Bandungan ieu carios dicandak dina sempalan seni wayang golek Pasundan. Sasieureun sabeunyeureun lebet kacabe mah henteu. Atur lumayan lebet ka hade mah henteu. Pamiar sasadaya. Sumangga urang sasarengan. Bandungan ieu carios. Rahwana gugu. Soko kang lumung serti alam jagat prawijinata kacaturan Prabu Rahwana alias jasa muka nyata dinengat aina Prabu Rahwana lepas dina kencetan gunung sondara sondari lepas dina pengawasan Prabu Hanoman perpancana suda nangi ia lepas ta Prabu Rahwana nepikeun ka alam marga sopana marga hatosnya pun jalan sepena sopana alas pering gandingan jalan nirhangan di kawat dalisan pengabdi mekatan ibu pingah marwata suda pingah suda ayah suda nadir kaula tidak dapat ayah bisa lepas dengan gencatan gunung sondara sondari ya nyata-nyata jalmi disiksa dekat cidan nyerina ekat cidan perida akhirnya kau larek membalik pikir tabat nasuha nang itu terang carana kudu kumaha ya kau larek tulung kemana rek sambat kasah lintang kapong gawa kau lah turi serau dimana ayana gerapa turan diri kau lah wala kahadalah tubuh Campurasun, Gusti. Iya, rempes tanpa ditonggok kaulah. Saya.
gaya coba. Sumangga Gusti, dipayun abdi ngahatur kersembah pangabaktos. Kalayan pilih kirang basyarawu panada calogo. Agung cukup lumur jembar hampura anu didedak taulanun Gusti. Kita terima segera puja stuti Andika Putri Kaulah. Ya sesasa balikna Putri Kaulah bilih ayak kalepatan hingga dihampur tempat. Walakah adalah sami-sami Gusti. Wayahna kaulah kesili maklum silih hampura ayak pikir syaunaun Gusti. Gerawak capala kabrol montong di dinding lerisin nang siloka Gusti. Iya, dangukun ku Andika. Syai, ayeuna kaula teh tiasa lepas dina gencetan Gunung Sandara-Sondari. Ya, ayeuna kaula geus bedah hirup ku malantung di aram kamanusiaan. Syukur. Namin ayeuna kaula kudu pamandegan rek balik pikir tobat-tobat nasuha. Kaula teh terang carana kudu kumaha. Walakah hadala Gusti. Janten Gusti Prabu teh dina denget teh tiasa lepas dina gencetan Gunung Sandara-Sondari. Iya. Gusti Prabu teh parantos betah hirup di alam kamanusiaan. Iya. Gusti Prabu teh bade babalik pikir atanapi tobat-tobat nasuha. Nanging teterang carana. Tah kitu bener punggawa. Wayah na Gusti. Upami leres Gusti Prabu bade menuju tobat-tobat nasuha. Hayu urang nanya kumahindah ka Gusti Yang Maha Suci. Urang kedah babakos diri kajalmi-jalmi anu ngalaksanakeun nu akidah jeung syariat agama anu aya Gusti. Tah ayeuna kaula kedah ka mana jeung ka saha lumungsur? Ih, aya. Kaleresan simkuring teh parantos ayeuna payuneun bumina Bapa Tomi sareng Ibu Imas. Tah markina lumungsur ka dinya? Ku sabab dina danget ayeuna Bapa Tomi sareng Ibu Imas teh parantos ngalaksanakeun salat ku sepuh. Nyata nyepitan tuang putra na. Tah kumagi upami teu dicepitan. Ih Gusti, upami teu dicepitan mah sanes agama Islam Gusti. Wayah na Asep, Asep Fadir. Sing mugi-mugi saparantosna disepitan sing janten putra anu soleh. Sing janten putra anu tiasa kababaktos ka Ibu Rama na. Sing janten putra anu berguna pikeun bangsa nagara jeung agama na. Wayah na Gusti, hayu urang lumungsur ka Bapa Tomi sareng Ibu Imas. Edang-edang kaula ngadamel kasayan. Urang nyadak hiji rereget-reget atanapi karaman. Urang nyadak anggel hulu atanapi babatal. Simbol Gusti Prabu micet hiji karaman sang kemoal Gusti. Iya. Syukur bagja kumayangan tongkawa kaula. Ayeuna keneh kaula rek pancen tugas sakumaha mistina? Syai. Wayahna. Urang kedah lumungsur batur. Assalamualaikum Bapak Tomi. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Ibu Imas. Waalaikumsalam. Punten. Abdi nuhunkeun anggel huluna. Iyuh batur. Urang buka pantok kasalametan pikeun kaula lumungsur. Iyuh batur. Bapak deku Pedro Badan. Ya, puri serawa pong kawa kaula. Abdi sun. Ya sata calik nasing sata tak ekaro kula. Say. Ayuna kena kumaha. Gera etapang micin keneta anggil hulute. Kamana? Buntiasa makana bikin ka uung-uung Gusti. Nanging sanes sama-tama Gusti Prabu micin ia anggil hulu.
Wayah nak punten Bapak Tommy. Tapa yun helasa kedap ye pang nyanglapkan ye anggel hulu. Zaparan pesnakat nyanglap gerapang micetan. Yuh, batur. Urang sasar manpun aja kakusti yang mahasudi mangga Bapak hajat tapa yun helasa kedap. Pang nyanglapkan ye anggel hulu. Sok gan. Estapet gan. Bismillahirrahmanirrahim. Sing kentar kelawan kentir, kentar kegawaning angin, kentir kegawaning banyu mabur sirna tumekaning cahya. Sing mugi karaman dignetas ku rahmat tur hidayah majeng kasalamatan kangge Bapak Tommy sareng Ibu Imas sakeluargi. Siap gan. Urang etangan gan. Hiji. Dua. Singlar, singlar, singlar tu makan yang cahaya, cahaya yang kehidupan kami orang sedaya. Walakah adalah gusti. Wah, syaik kan. Wayah, nuhun Bapak Hajat. Ayana etang-etang anjang sonoka Bapak kami sarang Ibu Imas. Mangga asep patir bili badai kaul naik durungan kaul sok mangga taikin hela sakedap. Iyo batur urang anjang sono hela sakedap. Anjang sono, anjang sono, anjang sono. Sok mangga asep urang pakaulan hela sakedap. Yeah.
kehadalah Gusti. Siapa rentasna abdi anyang sono kapapa Tomi sarang ibu Imas. Hawar-hawar tika tepihan rupi-rupi nama ayah tamu Gusti. Wah, jahat Gusti. Waduh, bener tamu Gusti. Alir pindra mangga ya silokane wong inang durung abang wong lodah itu durung tunik. Nyatai separantas narahwana sarang antek-antek nang ajalankan segala akidah jeng syariat agama anu ayah. Nanging ieu teh katepihan nyata cikra-cikra monyet bodas Hanoman lumungsur nu bagus nyadak ieu jasa narahwana sangkan kabawa ka gunung saudara saudari. Yoh batur urang papak de batur. Jagung bayangan rahwana dasa muka tomoka bangga tomoka pinga mana bisa lepas dina kejatan gunung saudara saudari daging Andika mal bisa lepas dina udah gantiri kaula rahwana rahwana Andika kena milu jeng kaula daik syukur daik dipaksa aik iya. Nyata-nyata dari Andika dikawit zaman Rama jeng Sinta kesadi musuh satru kabui dan diri kaulah. Memang benar. Yah tiba-tiba kaulah kalah jeng Andika lawe hada kaulah ngebalik bangke jadi babatang. Ii Rahwana apakun wani barang aku. Yah orang wani gening apa. Wailanang aku lanang huyaram ongkot pegalan pati satu punya dadar pindu juga. Ii kodalkan kami Rahwana. Yah penggawa kaulah Hori serau gerak cangkala kata monyet bodas. Walakah adalah ken Gusti. Ya si Hanoman bagian kaulah Gusti. Hanoman. Ya. Ya kaulah sehat. Kaulah nyata tameng dadana rahwana. Jadi podaran siya. Walumpan. Kelo. Bener ayah kawan. Yo padur. Urang perangan padur. Ya. Adios. Raja oh,
Rahwana. Rek lupat kemana? Nyata ya Rahwana sapartos kacang kalah kuputra Hanuman perpancana sudah. Iya Hanuman gancang nyandak pusaka cukup manik astra gina. Jasad na Rahwana kabawa kuputra Hanuman perpancana sudah. Pinasi kursa yang tumang pada Rahwana. Baya wis ora kena temongku tetep lawang si kodak. Hadirin yang berbahagia, demikian satu debis dari seni budak dalut MGM. Percakapan cukup sampai sekian dulu. Kami mengucapkan terima kasih banyak atas keberhatiannya. Mohon maaf atas kekurangan dan lebihnya. Kami yang berjodoh mengucapkan billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian permios.